Pemirsa sedaya, robahna alam gancang pisan penting diganti ku berang si Barja ngulisik tina pangsarenana telila sami si gunting oges kitu pemirsa. Walu gunting, tos berang ya euy. Asa ku nikmat pisan ieu sarete. Nya Kang teu karaos, nya bakat ku kacapean siangna. Kitu pemirsa, saur si Barja sareng si gunting teh katingali si gunting bari babatak badana. Gunting, kamana euy ari ayang kapiwara? Diwalon ku si gunting. Luka teuing Kang. Luka kemana nya? Pemirsa yang kapiwara teh nembalan ti palih tukang. Eyang di dieu jang, aya naon ujang? Pemirsa daya atuh pugu barudak dua teh kaget pisan. Ujug-ujug ojol-ojol yang kapiwara nya mairan ti palih tukang. Mohon eyang sanes bade tumaros. Dupi walungan teh kapalih mana eyang? Diwalon ku yang kapiwara. Tuh jang, di luaran gua. Atur nuhun eyang, bade keluar ieu teh keluar heula. Sok jang sok. Gunting, arek milu moal sileng ge euy. Are Kang nya ngiringan. Pamirsa dua anak keluar si Barja sareng si gunting ruratret neangan cai. Gunting belah mana cenah euy? Diwalon ku si gunting. Siga nama itu Kang, caket tangkal kibang bara. Pemirsa dua anak nunjuk anak tangkal kibang bara. Gunting hayu urang tiangkeun euy. Pemirsa dua anak nyamperkeun eta tangkal kibang bara nu aya logak alit da aneh. Jadi aneh pisan pemirsa. Atuh di tempat latar kitu nya aya cai. Sok sanajan bari jeung logak alit lumayan keres si beungeut bae mah saurna. Tos beres weh dua anak langsung nyamperkeun ayang kapiwara. Jang, hayu orang siap pemampah deui. Mohon eyang. Iya siap yang. Jang kadita badana, orang campe ku eyang. Pamirsa si Barja sareng si gunting nyamperkeun ayang kapiwara. Ari ayang kapiwara netelkeun dua leungeunna kana badana si barudak dua teh. Pemirsa reketek ter pemirsa karasa ku barudak dua kakuatan anu disalurkeun ku ayang kapiwara. Walu eyang, naon ieu teh? Asa sing sireumeun kieu eyang. Ieu teh kanggo naon eyang? Si gunting mairan. Muhun eyang. Hayu orang keluar jang. Pamirsa tiluan anak keluar. Ari ayang kapiwara nunjuk ka luhur kana kayu nu paling luhur pamirsa bari jengpokna teh kieu. Tuh jang, aya buah nu di luhur kayu. Cuma ala jang. Pamirsa pemohalan bisa ngalabuah eta nu luhur kayu nu sakitu luhurna jangkung luhur bari jeung badag pamirsa puk si Barja teh sareng si gunting naroskeun ka ayang kapiwara. Walu eyang, kedah kumaha ngaranna? Jeung pemohalan sakitu luhurna eyang. Jang, tingalikeun eyang. Pamirsa ayang kapiwara neulkeun dua sukuna kana bumi. Blesat kaliang celek. Pamirsa eta ayang kapiwara badana ngablesat
kaluhur kayu siga nu entengen pisan pamirsa. Eta budak dua teh bengong oloh ngakembang kadu ningali kabinekasan eyang kapiwara. Eyang kapiwara kakuping ngagero ka budak dua pamirsa. Jang sok kayu tuturkan eyang keluar. Sok pusirkan rasa jeung pamikiran. Bari jeung entengkeun badana. Sok loncat keluar susul eyang jang. Kitu pamirsa cek eyang kapiwara katingali si Barja sareng si Gunting museurekeun rasa jeung pamikiranana. Nya pamikiran masing-masing bersat dua anak kaluhur kayu luturkeun eyang kapiwara. Pamirsa tiluanana tos di luhur kayu pok si Barja teh nyarita Walu eyang. Bener-bener sakti eyang teh. ditempas ku si Gunting. Nya eyang asa ngimpi ya teh. Kakuping pamirsa yang kapiwara. Jang, hayu orang sekalian lumampah jalan luhur. Nya jalan luhur kayu jang. Ngarah cepet datangna kalau dituju. Gitu teh jang. Mangga eyang awi ngiringan. Nya eyang pamirsa tiluanana cilang lumampah jalan luhur kayu. Sakapeng turun ke handap, sakapeng luluncatan di luhur kayu. Pamirsa daya saking cepetna lumampah tiluanana tos nepi weh kalau dituju. Nya ka tepatna Ki Jalakbati gancangna carios. Eta Ki Jalakbati teh nu jadi payunan ku eyang kapiwara. Pamirsa ketingali eyang kapiwara teh museurekeun kakuatan ilmuna disalurkeun kana badan Ki Jalakbati. Ter raketek ter. Ketinggali pandanganna eyang kapiwara ngageleter. Pamirsa daya eta Ki Jalakbati nu teu inget di bumi alam teh ngulisik lugai bari jeung mutahkeun darah seger pamirsa. Ketinggali eyang kapiwara nyedot racun ku kekuatan ilmuna. Tos jang. Tinggal nunggu waktuna. Waktuna Ki Jalakbati cager jang. Pamirsa memang sakti mandraguna ilmu eyang kapiwara teh. Ki Jalakbati nu tadina teu inget di bumi alam akibat tatu di jero ayeuna mah tos pulih deui kakuatanna. Pamirsa saterasna Ki Jalakbati nya Ki Jalakbati teh sareng anak buahna menta bantuan ka eyang kapiwara pikeun nyandak eta pusaka batu merah delima. Pamirsa gancangna carita Ki Jalakbati sareng eyang kapiwara kairing opatan anak buahna Ki Jalakbati lumampah rek ngacurag Aki Wirantaka bari jeung nyandak eta batu mustika delima. Kitu pamirsa.
Pemirsa teka catur di jalan yang kapiwara sareng Ki Jalakpati sareng opatan anak buah Ki Jalakpati haritos nepi weh kanu dituju ka Tegal nya pategalan yang kapiwara teh ngajak eureun pamirsa. Karena heula jang, siga ieu tempat cocok ya bikin mendangkan kekuatan ilmu. Ya maksudnya mah orang pang lalu asa di tempat ieu jang. Orang ulah capek teuing jang, bikin ngadukeun kekuatan gitu jang. Kitu pamirsa saur yang kapiwara teh diwalunku Ki Jalakpati. Oh, mangga yang ngiringan bae, ngiringan bae. Kumayang bae atuh saya yang. Pamirsa urang tenden di halem siam geuselaeun tunda dihanjuang siang geusan sampeureun mangga urang nyarioskeun nya Eyang Wirantaka atanapi Aki Wirantaka. Pamirsa daya kacatur Aki Wirantaka Ki Banjar Ki Lanjam Kirante sareng Ki Berog lumangsung tarung sareng para jago-jago nu daratangan ti tiap-tiap pakampungan sareng padepokan nu maksudna sami nyaeta hoyong ngapimilik batu mustika merah delima kitu pamirsa tiap-tiap dintenna Aki Wirantaka sabatur-batur. Pemirsa kacatur yang kapiwara Ki Jalakpati saparakanca nuju di Tegalan kaleresan eta teh tengah wengi pamirsa. Pemirsa dupi yang kapiwara teh nya ngabegawan di alas larangan purba nu tos ratusan tahun pamirsa nu kasohor kasaktianana kaceluk ka awun-awun kawantara kajana pria kakocap ka kandang ewuh jam paring ka angin-angin gagas sakti mandraguna totosane pojana kulit ganti sukma kandang dewa gitu pemirsa. Saciduh metu saucap nyata manggulang-mangguling pun julia papak ngagem aji saruni gampang sareng sajabana kitu pamirsa yang kapiwara teh. Mitra sadaya tujuan yang kapiwara rek mindahkeun eta gunung tujuan sareng pamaksudna teh rek nyandak eta pusaka batu merah delima nu aya di handapeun jangkar gunung pamirsa. Katingali yang kapiwara pananganana sidakep sinuk tunggal mepet pancadria bebahaning catur anu dangu boten dangu anak ucap boten ucap anak tinggal boten tinggal sir beri cipta rasa ngawatek aji saruning gampang digabukeun jeung aji kitung pamungkas pamirsa. Benten ari Ki Jalakpati si Barja si Gunting si Cakra si Sakum si Ganu katicek gaang teu embetu ciak pamirsa ningali kasaktiana Eyang Kapiwara. Pamirsa kejadian aneh ngadadak angin ngagelebu
angin pulih limbungan angin topan bulak-balik istuning ngagupisan pemirsa dang daun serang kalakai rabeng kasapu ku angin ketinggali eyang kapiwara muka panangana anu disidakapkeun didorongkeun kana bumi pamirsa kejadian matak aneh jelag-jelag aya dua makhluk anu pikasieun sigalu guguran kaung atanapi dendawa katingali bewas jembros teh papadana pok eta makhluk teh nyarita kieu ka eyang kapiwara. Aya nyaon ke begawan nagerokeun ngaing ha. Kitu pamirsa eta cek dendawa teh ngagrem ka dia macan ilang baya jigrah-jigrah berah mapati. Aya nyaon ke begawan nyayaukan ngaing ha. Kitu pamirsa cek eta dendawa teh ari nu hiji deui mairan. Aya naon? Ai, ngagrokeun ngaing. Aya hakanyun ieu teh. Pamirsa eta buta teh bari ningali kanu limaan atuh puguh si barja si gunting si saresang si sakum karegeteun pisan pamirsa ningali bewas jembros teh papadana eta buta teh. Pamirsa diwalon ku eyang kapiwara pokna teh kieu. Kirang putih sareng kibelag-belag ireng kula minta bantuan aranjun pikeun mindahkeun gunung rek nyokot eta musti kedelima. Pamirsa diwalon ku eta dendawa. Enteng jama itu. Enteng jama nu kitu mah. Ayo kiai ulang pigawe. Pamirsa eta dua dendawa teh las-las bari jeung ngagula angin. Pamirsa kejadian aneh tur ajaib pangeusi lembur jerempe kasirep ku elmuna eyang kapiwara. Eta lembur teh nu raket kana gunung bisa jauh pamirsa bisa anggang ti eta gunung atanapi renggang pisan pamirsa anu tadina caket gunung sareng lembur teh ayeuna mah bisa anggang memang ku kakuatanna eyang kapiwara. Pamirsa ari Allah mah wenang nedunan kana kahayang makhluk nya kahayang makhlukna bagus sareng gorengna ngeun karik-karik tanggung jawabna kin di yaumil akhir melak bagus sareng hade pasti buahna bagus sareng hade mun melakna goreng pasti buahna goreng. Kitu pamirsa. Nya urang kudu tanggung jawab karena pepelakan urang masing-masing. Pamirsa kawas eyang kapiwara
Ki Jalakpati saparkanca ku ijina nu maha kawasa eta gunung teh bisa pindah ka belah kulon. Pamirsa, kakuping ngaguluhna sora-sora angin sumauran sareng pating lulok-lulokna tangkal kayu pamirsa. Pamirsa, gancangna carita yang kapiwara sareng Ki Jalakpati sabatur-batur neangkeun eta mustika delima dina ngajegirna gunung. Tapi lebeng teu kapendak pamirsa, saterasna disusul ka tebeh kulon kana jangkarna eta gunung. Eta kugenep jalmi teh pamirsa, antarana Eyang Kapiwara, Ki Jalakpati, Si Baraja, Si Cakra, Si Gunting sareng Si Sakum. Pamirsa, tos sakedahna panginten eta batu teh batu mustika delima beunang ku Eyang Kapiwara. Pas benang nate pamirsa eta merah delima pas dina jangkar gunung pamirsa kitu ku kasaktiana Eyang Kapiwara teh. Pamirsa sadaya katingali eta Cupumanik Astagina teh benang ku Eyang Kapiwara. Pamirsa, eta Eyang Kapiwara teh siga anu bunga tos menangkeun Cupumanik Astagina nu lebetna batu merah delima kitu pamirsa. Pamirsa daya ari Eyang Kapiwara teh nyerios bari pokna teh kieu. Yang tos benang ku yang ibatu mustika delima teh. Diwalon ku Ki Jalakpati. Walu bener-bener yang sakti. Sakti mandraguna yang. Coba yang hoyong ningali tah. Yang kawas kumaha tah merah delima teh. Kitu pamirsa Ki Jalakpati teh. Kaheula yang orang yang tempat anu latar. Gitu sigana mah di ditu. Pamirsa genepanana lumampah neang tempat anu latar. Pamirsa sadaya eta genepanana karumpul di tempat anu latar eta. Pas dibuka Cupumanik Astagina ku Eyang Kapiwara, aneh tur ajaib cahayana nyirorot ngempur ngagulung katumirian. Pamirsa sadaya eta cahaya teh malih warni ngajadi putri gelis luar biasa. Pamirsa daya
eta wanoja gelis teh alias Nyi Putri Istuning teu aya babandinganana. Pamirsa, eta yang kapiwaran nu sakitu linduhung ku ilmu panemu jampe make kakara manggih aya wanoja mana gelis-gelis teuing endah luar biasa. Pamirsa Ki Jalakpati, si Barja, si Gunting, si Cakra sareng si Sakum sami mata simeteun oloh ngakembang kadu sehingga teu bisa ngomong pamirsa kasima ku Nyi Putri nu sakitu gelis jeung endahna. Endah luar biasa pamirsa. Pamirsa sadaya, kayaan Nyi Putri teh adalah penyemojang teh mentak lucuna keranan. Rambutna hidung melas panjang ngarumbai, bang baraan istuning sumauran, sengit aruman-aruman nya kembang kastori pamirsa. Raraina ngadaun seureuh, taarna ti jaman terangan, halisna ngaciler paeh, bulu panonna celentrik, panonna culeuleuk, pangambungna mancung, kungkungan, lambaina ipis ngajeruk sapasi, beureum ambu cuy pamirsa. Waosna beres pating kartip lir mutiara. Angkeutna ngandog sapotong, beheungna ngabeheung kendi, tak-takna nareje emas, pananganna ngagondewa, ramon cantik ngapucuk eurih pamirsa, gunung sakambarana ngabuah limus siga nu nangtang. Kulitna hejau wilulang Nyi Putri teh, sangkengna leungik lir pepanting inditna dempuk biola, jaksi sajantuna kokorenyayan koneng umyang. Katingali keneungna ngandog sapotong, inditna ngelanggior kadia macan tenangan, gelisna kawanti-wanti, endahna kabina-bina, gelisna malih warni, gelis bawaning ngajadi, endah bawaning ti kudrat, hade laur ler kepat. Gelis tur lenjang lir dewi lumung sur ti kahyangan. Kitu pamirsa eta kayaan Nyi Mojang antara Nyi Putri gelis teh. Pamirsa, eta Nyi Mojang alias Nyi Putri teh nyarios leuleuikeun atra pratara alis manis watak wantes ngagalindeng dedengieun. Pamirsa, eta Nyi Mojang alias Nyi Putri teh nyarios leuleuikeun atra pratara alis manis watak wantes ngagalindeng dedengieun bari pokna teh kieu. Dasar anjeun manusia, anjeun tos nyer kauntungan cara ngrugikeun batur, anjeun teh ngarasakeun kumaha akibatna, anjeun teu mikir manusia, tos
ngaruksak alam. Seueur manusia anu dirugikeun ku anjeun manusia. Kitu pamirsa saur nyiput mojang eta Nyi Putri teh. Pamirsa eta Nyi Mojang alias Nyi Putri teh dipapaes ku papakean warna biru solendang mayang merah jambu, meuni lucu pisan pamirsa.